Dina nukusim kuring di pika hormat, insyaallah dina dangat ayuna dua jisim nami endah wulandari bade nikah ka ade Nurul Qomar. Bukituna simkuring gaduh maksud mundut restu para dulur neda pidua parat baraya. Mugia kersa ngucurkeun restu rahayu ngecerakeun doa anu sampurna ka ieu dua jisim anu baris ayang-ayang bung ka bale nyunjung. Bukituna nusalajengna nyaeta acara akad tiga nu bade dipandu langsung ti petugas kantor urusan agama. Bukituna waktos dinareng tempat di haturanan.